Wani-wani mau masuk. Musik Sunda. Setan sia sia ngajedog di Sunda goblok. Hah? Aing apa mahal ya? Hah? Macam-macam sia. Orang Sunda moal ngusik mun teu diusik. Orang Sunda cinta damai jelemana, tapi lamun diusik. Orang Sunda mun teu diusik moal ngusik. Ya, nu ngaina orang Sunda jeung getihna. Aing kubur di dieu, aing teu mun teu bohong sok. Panggilkeun jeung saha ngaranna? Riko. Riko. Rek orang Sunda rek orang mamana wae pasti ngamuk, pasti ngada. Yeuh. Hei, debt collector yang kemarin menghina orang Sunda. Keterlaluan. Kita ini di negara persatuan. Orang Sunda itu nggak mau menghina orang lain, nggak mau menghina suku lain, karena orang Sunda itu dari dulu diajarkan untuk merangkul, diajarkan untuk bersahabat, untuk bersaudara dari dulu, dari zaman nenek moyang kita. Jangan rasis lah jadi orang, nggak boleh. Bersatu, bersatu. Aing ge tukang ngarantau. Urang babarengan, urang menghargai, urang menghormati, tanpa ada menghina, tanpa ada rasis. Satu darah, satu tulang, satu bendera merah putih. Diikat ku Bhinneka Tunggal Ika. Lain-lain suku, lain-lain pulau, lain-lain bahasa, bersatu jadi satu. Pantas orang Sunda ngamuk, dihina.